Ini parah nih. Minjem duit lah. Minjem duit? Jangan minjem duit. Kan kamari teh geus dipananyaan. Nanyakeun usaha teh teu maju-maju. Usaha. Nyata cek pananyaan teh kieu. Kudu diganti cenah hodamna. Ah, geus lieur ieu, geus caprak ieu. Urusan-urusan hodam kieu mah ieu. Ya terus kumaha terus? Eh, hodamna teh kamari teh salah, hodamna teh unur-unur. Aya hodam unur-unur. Heeh. Waduh, terus kumaha tah? Nya teh kita diganti hodamna. Heeh, heeh. Ku hodam kereta api nu cepat buatan Cina. Ameh nyerepet cenah usahana. Cingkuk cingger singkaretip. Tah, nah, ieu ieu pikiran ieu. Ieu dah ade teh tapi cing Cep teh. Teu tah. Oh, cing karung, Cep. Oh, salah. Wih, Kenapa cing salah? Pan ucing ucing karung jauh-jauh. Nah, mana tuh? Pikir deui, pikir deui, pikir deui. Ayo. Ucing joget, Cep nya. Soalnya tah cingkuk Ah, lain. cing karetip. Lain, lain. Naon atuh lieur ah, kuah mah. Lalu Lalu kuah masuk. Ucing ngaringkuk dina pagar Haji Latif. Ah, Haji Latif. Mana jawabanna Ah, eta? kan si ucing teh ngaringkuk dina pagarna Haji Latif. Jadi disingkat cingkuk cingger singkretif. Anjay.